Palang siang sayang di tempat anu liang. Ciak ciak bangun sore anakna kadengi eak eak anakna bulu jajangan penucan pati bulu jajanan penucan pati anak murid pulang jalu cula cileu nembus leuweung mawakakeun nyangke anakna teuing rek dibawa ka mana dibawa ka mana. Helang apa na mega malang kalayangan kakalayangan mati bingung sigana pabalikan anak murid ya bangun sore adengi eak eak anakna bulu jajanan lucang pati helang jalu cula cileu nembus leuweung mawakakeun nyangke anakna dibawa ka mana teuing dibawa ka mana. Alhamdulillah poteng aya heulang senanya Lagu naon bi Kang Agus? lagu heulang Ai heulang teh karya saha teh? karya Kang Haji Kang Haji Yayan Jatnika. Haji Yayan Tuh, Jatnika ari Kang Agus tos gaduh naon?
Dana. Hapunten anu kasuhun. Karek boga dua we cenah. Hapunten anu Ya. suhun kabaraya Kang Agus khususna Sacimangung. Leres, sakitu Nonton heula, dina Kang Agus. TikTok mangga dibuka Ya. Sajatina Ngora sa Tanjung Sarina. Ya. Ka Sumedangna khusus kota Sumedang. Kum. Mohon kum Jadi kasadarannya wiji-wiji, disebatkeun hiji-hiji batengnya. Alah. Kali Kuat atuh ka kapayun. halimpu. Kuat ka halimpu Kang Agus sorana. Alhamdulillah. Ngeunaheun. Rada serak. Beda, beda. Sanes muji yuk. Sanes muji. Sugan we engke balik dibikeun casna. Atuh sakitu Aduh. teu pradosnya. Mohon. Lu cekapkeun lah kadinya Aduh. kade sambung deui patengnya. Mohon. Alhamdulillah. Kang Ajay. Kang Sule. Alah. Iya. Dah. Hei. Aduh, ieu mah ni regreg ieu. Anu bieu beureum nu ieu eureum. Hah? Tuh, eureum ya. Siga nu menang badami. Siga menang badami. Nya. Ya, Kumaha, calung ti mana ieu teh? Di Cimanggung. Cicimanggung. Beres. Di Cimanggung. Ti Cimanggung. Nya. Ari pupuhna aya? Aya. Aya pupuhna. Aya di dieu. Aya. Bener. Aya. Saha pupuhna? Cep Uman Satria. Uman Satria. Nya. Cobi pirang ka dieu. Ya. Mangga pengersana Cep Uman. Heuy. Ieu. Aduh. Oi, Hei. mani jangkung kieu. Lain di imah mah uing asa pangjangkungna teh. Anjir, gila ya. Wah, Jadi SMTP malah gagal. moal. Ti kinerjana sagara rupana makin oke. Mantap. Oke Kang Ujang, kade ulah salah. Oke, bisa. Heeh. Cik, Kang Ujang aya pertanyaan naon ka ieu? Oke heula. Sok. Ujuk-ujuk oke. Wah. Ujuk. Pugu. Jol Pugu daya ditangkang. aya SMTP mah benar eces Nya. bisa. Eces bisa. Eces bisa. Ieu mah ieu Kang Ujang nek naros. Ieu teh saha pupuhuna. Cik, saha teng Saha teh ka mana pupuhuna teh? euy? Pupuhuna teh pan Cep Uman Satria tak ieu pupuhuna teh. Iya Uman Satria. Tak ieu. Oh Uman Satria. Nya. Pingpinanana. Pingpina. Jadi kieu Kang Ujang. Jadi niti wanci nu mustari ningang mangsa nu utama teh ya. Ah, Dinten eta. ieu urang tiasa patepung lawung pamprok Jonghok di SMTP. Ieu nu namina Kang Ujang teh. Iya. Oh. Nya. Alhamdulillah Kang Ayo Ujang. kumaha? Ieu teh Jadi orang ciri-cirina bela ka negara kan ayeuna berlambang merah putih. Contoh dina baju merah putih. Ieu di jero Ya, oge. merah putih. Han kade kudu jeung hati-hatina bersih. Kudu bersih. Gua atuh Kadea. bersih. Matak ngulem salira oge. Mohon. Di Cimanggung. Alhamdulillah tiasa sumping di SMTP. Jadi alhamdulillah bieu teh kapegat ku waktu hujan. Hujan. Ampir-ampiran bieu teh. Aduh, iya jam tayang ya power teh kaberi kitu. Wah, mobil teh kulantaran moa supirna Sahabakna. Superman teh. Nya. Macet di mana macet? Karesan tadi teh abdi teh macet teh di Palebah Simpang. Han kulantaran abdi teh ngaranna Uman Satria kudu wani jeung sagala nanya, "Minggir." Alhamdulillah eta malah linggir mobil. Heeh. Bubuhan, lain bubuhan rek marah rengkol, Hah? minggir teh. Heuh nu batur mogok urang mah lempeng gitu. Iya Kang Uman. Oke. Ieu Uman Satria salaku pepuhu di Calung Budak Angon. Karesan pisan. Ke budak Angon. Ngabahas heula budak Angon heula. Mohon. Make diaranan budak Angon. Nah, Jadi- ieu teh barudak teh tukang Angon meri hungkul. Jadi di Tukang antawisna angon muning. di antawisna seueur bahaseunana. Seueur bahasana. Kieu di antarananya cek aki baheula. Cek kaki. Man Suganda ngaran teh baheula mah. Da lawan maneh. Engke ketika nyieun grup seni calung geus ngaran teh euy budak Angon. Kahiji profesi maneh di dinya, kaduana deui ngaran budak Angon sanajan rupana budak Angon. Jadi dikategorikeun hiji raja nu jemar ku pangartina, tapi teu egois kana wibawaan kana pangartina. Wah, luar biasa Akang. Alhamdulillah gitu. Jadi sok sanajan simkuring aya basa rada egoisnya saeutik karya-karyana simkuring alhamdulillah. Wey, Tapi karya Uman Satria mah atuh sok nonton di dia oge. oh gitu. Dina YouTube. Bener ah. Ah, ya jelas. Uman Satria mah dina YouTube. Wah, pokoknya loba pisan teu kahitung karya Hatur Uman nuhun. Satria. Jadi gitu. Jadi
Satria budak angon Makalangan. Jadi kudu ludeng mingpin ieu kana budaya. Ulah karena egois unggul. Jadi budaya Sunda kudu berhibar kembang gitu. Contohnya calung. Kalha keresan ayeuna aya wadah SMTP Sumedang gitu. Benar. Anu digarap kurang sadayana pamugi sing leuwih nanjung, sing leuwih berkembang. Jadi ngalingkungan budaya ieu teh ulah saulah cek bahasa kolot mah kudu sajucungna. Gitu. Benar gitu. Keheula. Tadi geus budak angon. Geus ti aki teh geus dijelaskeun ti aki. Terus. Ayeuna budak angon berdirina tahun sabaraha ieu budak angon? Keresan berdirinya budak angon teh samuragna ngaran abi teh ti payun teh narada. Saparantosna bubar narada istilah lama lah rumah tangga gitu. Nya abdi ngadirikeun grup nyata budak angon teh ti tahun 87. 87. Santika budak angon Makalangan kabungkur. Santika baheula mah Mohon. Santika budak angon Makalangan. Tah eta pisan gitu. Jadi etang sabaraha tahun sok ti 87. Wah, lama banget, Bung. Lila oge. Justru Kang Ujang waktu dordar pesangkiri teh abi mah nonton nuju ali teh Cingogo we gitu. Ngabandungan gitu. Nah, baheula mah di dieu teh keur pasanggiri di naon eta teh Pasar Sumedang tahun 82. Di pamerannya. Heeh, di pameran geus lahir tahun 82. Tos beuki ka awewe tahun 82 mah. Gitu. Heeh. Tah baheula teh jeung balebat. Mohon. Matak Cimanggung luar biasa calungna loba. Alhamdulillah. Baragu sarae Cimanggung. Dugi kaki wari oge teu boleh mupuk nyata aya kasepuhan Mang Yoyo balebat, Kang Adin balebat. Salam Kang Yoyo ti Kang Ujang Amor. Oge kitun-kitun kapar seniman seniwati Tatar Sumedang Tul Jawa Barat oge. Salam baktos sisim kuring Uman Satria budak angon Makalangan. Urang lajengkeun kana kakawihanan atuh. Keheula. Enggak masalah ngawih. Capek ngomong euy. Lain ya. Ai masalah ngawih mah. Da geus kumaha geus biasa Uman Satria biasa ngawih di YouTube. Mohon. Tah bilih anu teu terang ieu mah ieu. Anu teu terang nonton ieu cenah teh katangkep abdi mah ieu di mana? Di Cimanggung. Bukan di Cimanggung, di Bandung. Mohon. Di Bandung teh katangkep aya di dinya Digital SMTP. Oh aya? Aya Tah geuning kari buka Digital SMTP. Di SMTP digital. Naon? SMTP digital. SMTP digital. Nah gitu tah. Aya teh nya. Langkung jernih pokona mah. Abi Pokok di TikTokna. Lain asa grogi jeung harapan Kang Ujang Nah, make grogi. Awet ngora ieu teh kolot. Awet ngora. Ieu mah saumuran jeung Kang Yoyo. Kang Yoyo balebat. Mohon. Oh, saumuran jeung Kang Yoyo. Kang Yoyo pasti nontonnya. Nonton. Wah, nonton. Pamugi sesepuh sim kuring Cimanggung sing panjang punjung panjang Yuswa sing nanjeur dina karyana Mang Yoyo balebat berdirina ti tahun genep limaan. Genep limaan. Oke sim kuring sekesererna di antawisna jiwa penerus budaya Sunda Wanda Calung nyata ieu budak angon Makalangan. Alhamdulillah. Calung ngungklung deui. Calung ngungklung deui. Karesan abdi punya lagu Sumedang. Punya lagu Sumedang. Oge sim kuring karesan ngada lagu Arwah Calung. Arwah Calung kayak gara-gara ngukeun. Kayak ayeuna Kang Uman bade lagu naon? Ayeuna teh tentang Sumedang, Gunung Serehwulung. Gunung Serehwulung. Nu aya di Tatar Sumedang keneh. Ke saeutik we rumpakan saeutik sajajar saeutik. Kumaha? Di mumunggang Gunung Serehwulung. Tos sakitu. Penasaran? Mangga saksian. Kang Uman Satria dina judul lagu Gunung Serehwulung. Ya. Mumunggang Gunung Serehwulung aya tempat patilasan para raja
paguneman nu harita nyambungkeun antara Garut Sumedang suku gunung aya pamangdian tempat wasuh Palaraja didinya nu ada kalimat nu nyata pasir bilik pamentasan ka Sumedang gunung Serehulu jadi watesna antara Garut Sumedang Sumedang sejak tandang keur berjuang Sumedang waring rangjeng hariwan yang patinggi teu boleh nyaksi dalam Cimanggung teu boleh ngacucu eyang jaga teu boleh ngariksa Geresakumna rakyat Sumedang ahe di Mumunggang Gunung Serehulu aya tempat patilasan Palaraja didinya paguneman nu harita nyambungkeun antara Garut Sumedang suku gunung aya pamandian tempat wasuh Palaraja didinya nu ada kalimat nu nyata pasir bilik pamentasan ka Sumedang gunung Serehulu jadi watesna antara Garut Sumedang Sumedang waring rangjeng hariwan Sumedang waring rangjeng